Satuntas ngokolaken runtuyan rapid test, petugas nyindakan warga tujuhan positif corona, serta seorang positif satuntas icikibung dina tes swab. Eta warga anu tujuhan teh, warga opatan diantarana, mangrupa tenaga medis anu praktik di rumah sakit serta puskesmas. Bupati Sumedang Doni Ahmad Munir ngalakonan kunjungan gawe ke Rumah Sakit Umum Sumedang. Eta kunjungan gawe teh disorang di nararaga nitenan kalawan langsung kasayagaan Rumah Sakit Umum Daerah Sumedang yang hareupan mahabuna corona kawas ayeuna. Dina kunjungan gawena, Bupati Sumedang nampa laporan ti petugas rumah sakit nalika ngalakonan rapid test warga genepan positif COVID-19 sarta saurang deui positif corona satutas aub dina swab test. Tapi kakiwari di Kabupaten Sumedang warga dalapanan dicindekeun positif corona. Tina tujuhan anu dicindekeun positif satutas rapid test, opatan diantarana mangrupa tenaga medis. Eta nu opatan teh nyaeta perawat duaan jeung saurang dokter RSUD, ari anu saurangna deui dokter puskesmas. Sajroning kitu anu duaan deui mah mangrupa masyarakat Sumedang. Jadi ada tenaga medis yang kena, ya doakan mudah-mudahan ini hasil rapid test. Hasil rapid test ada tenaga medis yang kena, tapi sekarang sedang disuap, itu kepastiannya. Doakan mudah-mudahan dengan swabnya negatif. Dan sekarang diistirahatkan. Yang mudah-mudahan terpengaruh, kami sengaja ke sini pun untuk motivasi, kita terus untuk semangat. Doni Ahmad Munir miharap swab tes tenaga medis dicindekeun negatif, sanajan hasil rapid test sama mehna nyindekeun positif. Ini saya mohon untuk Bupati mengkapi kepada kami, ibarat kami mau berperang. Senjata ada, tapi amunisi tidak ada. Apalagi musuh kita ini adalah boleh dikatakan ia makhluk astral, Pak, karena tidak kelihatan. Ini saya mohon sekali lagi bantuan APD yang lengkap untuk teman-teman kami. Diki Guntara, Bandung TV.